Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang sareng Kang Dagol. Urang teraskeun deui nya cariosna ieu dina judul ngakalakeun siluman bagian ka-14. Upami telepat gitunya hanca carita anu tos kalangkung nuju nyariwaskeun dina ieu. Si Jantra keur nyaritakeun kayaan manehanana keur dibawa ka alam siluman teh ayeuna. Kumaha ieu lajenganana? Mangga ka sadayana caraketan. Sore harita teh di hiji lembur pernahna di wewengkon lembur pasisian di imahna Ki Imin. Si Jantra keur nyaritakeun kaayaan manehanana cenah samemehna dibawa ku Den Jugala kaki palang teh anu satuluyna di dinya teh manehna nyaritakeun cenah antara inget jeung henteu rarasaan mah antara nyata jeung mimpi sabab segala rupa anu kaalaman ku manehanana teh jiga-jigana sapertina henteu kaharti ku akal, henteu kahontal ku kaayaan sabab manehanana dibawa cenah ka hiji nagara anu kos nagara kerajaan sabab masih keneh aya karaton di eta tempat. Satuluyna manehna teh dibawa diajak ka guha anu di eta guha teh ditanyokot hiji pakarang atawa pusaka anu cenah disebut-sebut kadenge ku manehanana mah Kujang Wulung teh. Si Jantra nyaritakeun oge eta pusaka Kujang Wulung teh bisa kacangkem, bisa kacokot ku manehanana. Tuluy dicokot ku hiji raja anu gagah make mahkota tina emas sagala rupa. Tapi si Jantra oge nyaritakeun manehanana teu bisa walakaya jeung teu bisa ngadalikeun kana awakna sorangan. Teuing kunaon cenah. Jeung deui geus di dinya mah manehanana teh teu ngarti kana kaayaan nyaho-nyaho geus hudang we di imahna Ki Palang teh. Tah etoke kuring teh antara kumanya antara sadar jeung henteu, antara yakin jeung teu yakin. Ngan meureun eta mah arek percaya arek henteu kitu anu kaalaman ku kuring mah perkara-perkara anu geus kaalaman mah kusabab saur si Aki Palang saur Den Jugala oge eta perkara teh perkara anu saperti ngimpi meureunan. Tah ku kituna mah kuring teh kitu we anggapna teh ngimpi we tapi da asa-asa kitu cakinya asa-asa nyaan gitu kita ceuk si Jantra negaskeun jeung ngabalakakeun eusi hatena. Si Jantra teh nyaritakeun manehanana cenah diarah-arah ku siluman mah sabab eta oge lamun dicaritakeun ka akina bisi cenah teu kahartieun, bisi teu percaya sabab deui manehanana teh jiga anu keur nutupan kana rusiana aya di tangtayungan ku hiji makhluk anu disebut siluman Peking Tala teh. Ki Imin tuluy deui Ki Usrip katut Den Jugala ngadenge kana carita ti si Jantra saperti kitu. Ki Imin ungut-ungutan komo cenah Ki Usrip mah deka molohok nya kitu deui. Ari Den Jugala mah manehanana teh rada api-api sabab manehanana oge sadar kana kaayaan eta si Jantra. Sabab saperti kitu teh eta teh alpuka atawa pagawean manehanana. Tapi manehanana ge ngarasa heran jeung ngarasa himeng kana carita si Jantra anu saestuna sabab geus bisa ngamah ka alam siluman sagala rupa sanajan eta pagawean manehanana atawa rarancang manehanana anu arek nitah ka si Jantra nyokot pusaka atawa pakarang teh. Tapi dina carita anu sabenerna komo di alam siluman mah Den Jugala teh teu nyahoon jeung karak nyaho harita. Satuluyna kadenge Ki Imin nyarita kieu Jantra kieu Den Jugala oge
Jadi sebenarnya mah ieu teh aya dua perkara. Ieu dua perkara teh masih kene ngahiji ngahubung kitu tah. Sabab ulon-ulona atawa pangkal anu kudu ditaluntik atau pangkal permasalahan aduh maka jadi pangkal permasalahan gitu lah anu inti nama ti saurang siluman kahiji anu dipuhit kuden juga lah kaduana anu hayang hiji pusaka anu ditah kasih jantra eta pusaka anu disebutkan pusaka kujang ulung teh sabenerna mah hiji pakarang anu aheng anu ngan ukur ngarti jeung adenge ka jalma-jalma kahiji anu enggeus ngagem kana ilmu kanuragan atawa ilmu Pancasilat ilmu bela diri anu enggeus luhur pisan sabab eta sok dicaritakeun ka jalma-jalma anu ngagem ilmu kanuragan anu geus luhur jeung deui anu enggeus hayang ngagem kana ilmu-ilmu lain ukur ilmu kasar tapi enggeus kana ilmu goib atau ilmu kabatinan. Tah ieu pakarang teh hiji pakarang anu ngahubungkeun antara alam nyata jeung alam goib, alam kasar jeung alam istilah nama. Ieu eta maksud teh kana kekuatan lahir jeung kekuatan batin gitu maksud aki teh. Nah loba eta oge jalma-jalma anu nyaritakeun utama nama sepuh-sepuh atawa karuhun-karuhun dulu naon istilah nama kolot-kolot baheula anu nyaritakeun cenah eta mah ukur pakarang anu istilah nama tina dongeng hungkul tina carita hungkul dina enyana ari kana saperti kitu nama ari aki mah teu nyaho kana sabenerna ngan anu aki pernah ngadenge jeung pernah kealaman pernah dicaritakeun jeung pernah aya nu ngadongengkeun ka aki kolot aki atawa anu disebut guru aki oge sanajan sanyana mah aki oge teu nyaho naon atuh anu benerna nah nyata atawa henteu tapi kieu anu kadenge ku aki saperti kieu ya baheula cenah aya hiji raja anu ngawasa kana nagara utama nama di Pulau Jawa ka asup Sunda pokona masa Pulau Jawa we ieu mah arek Jawa anu mana wae meureunnan arek Jawa Tengah Jawa Timur atawa Jawa Barat anu disebut ayeuna Tatar Sunda diwengku ku eta karajaan satuluyna cenah datang hiji sinatria atawa hiji punggawa anu kalakah ngaroga halaka eta raja kalawan hiji keris katalah nama namun teu salah kitu keris nama disebutna teh keris mustika naga eta keris teh teu aya tandinganana satuluyna aya cenah ieu anu osok nyieun pakarang anu disebutna teh empu teh di urang oge aya eta keris teh kudu aya anu ngalawananana satuluyna nyieun hiji pakarang anu disebutkeun kujang kemar tadi antara salah sahiji kujang kemar eta teh aya anu disebut kujang wulung tapi teh saban-saban jalma bisa ngawasa tapi kujang wulung teh saban-saban manusia bisa ngagunakeun malahan mah eta kakuatan kujang wulung teu lain oge diarah-arah ku jalma-jalma tapi ku makhluk-makhluk sejen anu hayang ngawasa anu hayang ngagem kana kakuatan anu luhur anu hayang ngawasa kana sagala rupa kahirupan utamana mah meureun lamun jalma hayang ngawasa di alam jalma di alam manusia lamun aya makhluk siluman makhluk goib salianti jalma hayang oge ngawasa kana eta kakuatan jang ngawasa di alamna satuluyna cenah ceuk beja ieu mah ceuk carita ti aki aya dua sinatria ti alam goib jeung alam manusia anu bedeng jeleng anu tarung marabutkeun eta dua pusaka satuluy eta pusaka lain dua maksud teh eta hiji pusaka anu disebutkeun kujang wulung sanajan ieu pusaka teh aya pusaka kemar jadi kujangna teh aya dua
Tapi dina carita anu kadenge ku Aki mah ieu kujang wulung teh hiji tapi diparebutkeun ku dua sinatria ti dua alam nyaeta alam manusia jeung alam siluman atawa alam goib alam jin teh amurunan. Kulantaran manusia mah mumusuhanana teh jeung anu disebutkeun iblis jeung setan lain jeung jin tapi loba jin anu kabawa ku setan atawa satuluyna ieu jin teh tuluy ngagoda anu geus kapangaruhan ku setan teh ka manusia mantakan geuningan aya-ayatna sanajan henteu hubungan jeung ieu pusaka tapi geus ditangtukeun pan geuningan ku pangeran oge anu diagem ku urang nyaeta ku Allah dina Al-Qur'an aya disebutkeun setan jin jeung setan manusia. Lain aya setan ngajirim jadi jin atawa setan ngajirim jadi manusia tapi aya manusia anu kasetanan jeung aya jin anu kasetanan. Jadi aya manusia anu henteu kasetanan aya manusia aya jin oge anu henteu kasetanan. Artina mah aya manusia anu hade jeung anu alus aya manusia goreng jeung anu loba dosa nya kitu deui. Aya jin oge jin anu hade jeung jin anu goreng gitulah ringkasna mah. Balik deui kana pusakanya. Tah cenah kulantaran ieu sinatria ti dua alam makhluk jin jeung makhluk manusia teh sarua dina jagona sarua dina luhur elmuna henteu bisa eleh ata-ata tika geus tarung sababaraha poe oge eueuh anu asor eueuh anu meunang eueuh anu ngelehan eueuh anu unggul. Satuluyna mah cenah ieu pusaka teh dicekel ku duaan paguing-guing para rebut tapi anu akhirna mah ieu sulungman anu jago teh anu sinatria ti alam siluman teh bisa nyokot kana eta pusaka tapi kakuatan anu bisa kabawa ka alam siluman. Tah sinatria anu ka alam manusia bisa nyokot kana raga lahirna eta pusaka meureunnan pusaka ngajigelang dua pakarang jeung oge kakuatan tapi kakuatan anu aya di alam manusia. Jadi intina mah ieu pusaka atawa pakarang teh kabagi dua tapi lain dina wujudna tapi dina kakuatanana. Sabelah kakuatan kakerem di alam siluman sabelah deui kakerem di alam manusia. Atuh sanajan sabarti sanajan gitu ieu pusaka teh tetep we pusaka anu luhur pangajena luhur kana kakuatanana sanajan kur satengah eta makhluk di alam siluman jadi panguasa jadi istilah nama kumawasa di alam siluman. Ieu jalma oge dina widang kanuragan mah eueuh anu ngalehkeun jalma anu ngagem kana ieu pusaka oge kitu carita ku Aki anu kadenge mah. Tapi teu bisa saban jalma bisa ngagem kana eta kakuatan sanajan eta pusaka bisa dicekel acan tang tuh bisa ngagunakeun kana kakuatanana. Nah anu di alam manusia nah anu di alam siluman ngan ukur jalma anu tangtu anu acan Aki oge teu bisa ngajelaskeun kumaha katangtuanana. Eta jalma anu bisa ngawasa kana kakuatan ieu ulun disebutkeun ku Jang Ulung teh cah kitu anu kaharti ngeunaan anu kaharti ku Aki kitu ngeunaan masalah pusaka mah. Ampura Yogi kuring jadi ngiringan kana perkara eta aya naon dan juga atuh sok lamun kitu naon pentingna eta si Jantra make dibawa kitu takinya ka alam siluman lamun eta carita ti si Jantra istilahna mah nyata weh kitu nya dibawa ka alam siluman sanajan kuring teh da teu ngarti teh jeung teu nyaho kitu kinya make kudu ku si Jantra kitu tah. Nah anu pusaka ku si Jantra dicokot di alam siluman teh eta teh pusaka anu di alam manusia atawa pusaka anu di alam siluman kitu ki kumaha tah. Mohon ki abdi oge hoyong terang kana hal eta teh oke lah atuh nya urang caritakeun ku Aki. Ari anu sakanyaho Aki mah kitu nya sanajan ieu pusaka nah anu di alam siluman nah anu aya di alam manusia oge henteu saban makhluk bisa nyekel jeung ngagunakeun kana eta pusaka.
tong boroning kana ngagem atawa ngawasa kana kakuatan anak. Dalah nyokotna oge henteu saban jalma henteu saban makhluk bisa nyokot kana eta pusaka. Sarua wae eta mah sifatna manaha anu aya anu di alam siluman atawa anu di alam manusia. Ngan ukur jalma nu tangtu meureun ieu mah nya. Istilah nama tebakan aki atawa naonnya curigana aki gitu. Ieu pusaka anu di alam siluman teh diceteangan arek dicokot tapi eueuh nu ngamampukeun. Nah eta makhluk siluman atawa makhluk gaib, makhluk jin teh atawa makhluk anu disebutkeun jelema. Takulantaran meureunna neneangan tika ieu dina hiji waktu kabeneran si jantan disarenkeun ku Den Jugala jeung dimanfaatkeun ku siluman jang nyokot kana pusaka anu aya di alam siluman ngagunakeun naga lemesna si jantra anu akhirna meureunna si jantra teh bisa nyokot kana eta pusaka. Tapi cantang tuh si jantra bisa ngagunakeun kana eta kakuatanana. Cek aki oge karak nyokotna oge ukur jalma-jalma anu tangtu komo deui kana ngagunakeunana. Oh gitu Keto ngake. Tapi lamun ake ukur kieu oge men. Kuring hayang narik nanya oge gitu. Aya naon usrip atuh sok narita. Iya ake yo. Aya hubungan eta antara Den Jugala gitu tanya. Ujung iyo Den si jantra iyo kumaha. Nah eta bisa nulungan ka Den Jugala atawa naon anu dilampahkeun ayeuna ka si jantra gitu tah. Oh halus pisan eta teh usrip we. Pananya teh. Kieu urang caritakeun deui ku ake ieu nya. Kieu lamun Den Jugala teh kapan geus ngarumasakeun geus ngalakukeun perkara anu istilah nama munyung jeung muhit jeung kasiluman dina neangan harta atau satuluina lamun dihutangan harta ku bangsa siluman mah kosok ditagih ku cara menta nyawa seba nyawa atawa seba jalma unggal taun jeung lamun dina aya hiji mangsa na ieu Den Jugala teu bisa nyumponan caos anu dipentak ku eta siluman maka eta Den Jugala teh bakal dibawa ka alam siluman kitu lain Den Jugala. Kitu ki tah kuring teh lamun dibawa ka alam siluman mah mung malahan mah kuring teh lamun bisa mah hayang nyokot deui batur kuring anu pernah dicaoskeun atawa disebakeun pan kitu ki. Tah lamun ujang bisa nyokot kana eta kakuatan atawa bisa manggihan jalma anu bisa nyokot kana eta pakarang istilah nama eta kujang wulung teh maka ujang bakal aya harapan jang ngalawanan siluman sabab kakuatan ieu kujang wulung teh bisa ngelehkeun sabangsaning siluman selemin ku eta pusaka. Jadi lamun kitu mah si jantra bisa nulungan kuring meureun kieu nya. Bisa wae kitu bisa wae hantu. Nah kitu ki kumaha tah ki. Kapan kitu cek aki oge tadi geuningan. Sanajan si jantra bisa nyokot kana eta pusaka acantang tu manehanana bisa ngawasa kana kakuatan atawa ngagunakeunana kana eta kakuatan pusaka. Jadi tapi masih kena aya harapan sabab lamun si jantra geus bisa nyokot kana eta pakarang berarti si jantra bisa mawa eta pakarang nah ka alam siluman nah ka alam manusia. Tapi lamun tadi anu dicokotna hiji pusaka anu aya di alam siluman berarti masih kena aya hiji pusaka anu masih kena nyesa di alam manusia. Ta eta anu kudu diteangan urang teangan we duanana lamun tika kitu mah supaya jangan nyelamatkeun anjeun Den Jugala. Tah ari kitu ayeuna kumaha aya anu arek dilampahkeun ku urang ku kuring kitu ki. Kumaha tah ki. Kieu ya. Ayeuna anu kudu dilampahkeun ku ujang wayahna kudu dibantuan ku anjeun jantra sabab anjeun geus kabuktian bisa nyokot hiji pusaka anu aya di alam siluman. Sanajan anjeun acantang tuh bisa ngagunakeunana tapi ku hitungan aki lamun anjeun bisa nyokot hiji pusaka anu aya di alam siluman
berarti anjeun oge bisa nyokot pusaka kujang gulung nu aya di alam manusia. Anu acan nyaho di mana? Anu acan nyaho aki oge di manana. Oh gitu ki. Oh hari gitu make kieu ki. Ulah kapalang ngabela kuring ki. Ulah kapalang ngadongeng, ulah kapalang nyarita gitu ki. Sok ku aki atuh pangmelengkeun atawa pang sugan. Ingat deui ku aki gitu. Kira-kira aya di mana gitu kita. Eta pusaka teh nah anu wujudna di alam manusia eta mah nah anu aya di alam siluman. Kira-kira nah gitu kita aya di mana gitu ki. Sama nama aki teh nyaho. Tapi lamun geus aya hubungan jeung siluman selamin kitu. Biasana eta siluman anu geus nyaho si jantra bisa nyokot kana eta pusaka. Manehna oge karep hayang ngawasa kana kakuatanana. Jeung aki saeutikna rada mikir kitu tah. Nyeng dikira-kira ku aki. Ieu makhluk teh bisa ngagunakeunana tapi teu bisa nyokotna. Hartina masih jantra bakal dijieun hiji saperti hiji gondewa lamun dina panah mah. Sabab panah moal bisa dipentangkeun moal bisa digunakeun lamun teu make gondewa. Tah ieu makhluk anu disebutkeun siluman teh bisa ngagunakeun panah jeung gondewa. Panahna geus boga ngan gondewana aya di alam manusia. Dina hitungan aki masih jantra oge keur di arah-arah ku anu disebutkeun bangsa siluman. Malahan mah istilahna mah okor si jantra gering harita oge aki teh geus boga panyangka kadinya. Tapi wallahu a'lam teuing kumaha. Ngan anu kanyahoan ku aki mah si jantra teh aya nu nang tayungan atawa eta siluman teh teu mampu nyokot ka si jantra anu saestuna kitu tah. Ngadenge carita Ki Imin saperti kitu tegue si jantra mah rada ngagembeg. Nah cenah pangalaman manehanana nyahueun atawa henteu kitu Ki Imin teh. Karena pengalaman manehanana anu pernah dibawa ke alam siluman malahan ketika arek dicokot digantian kapan ku Raden Paking Tala teh. Ngan dina perkara eta si jantra oge can ngartieun nah Ki Imin atawa anu jadi akina teh nyahueun kalawan bener-bener nyaho atawa ngan ukur saperti anu dicaritakeun bieu ku Ki Imin. Ngan ukur istilah nama panyangka Ki Imin wungkul. Waktosna parantos cekap kanggo episode ayeuna. Nuju rame cenah ya. Nuju rame nuju nyaritakeun silsilah kujang ulung. Mung ieu mah da dongengnya ieu. Dongeng ti pangarang teu aya carita nu salaresna gitu. Bener tuh cenah eta aya kujang ulung saperti gitu ieu pandongeng. Ari dongeng mah beunang di naon isna mah di reka-reka malar siga cenah di papantes supaya digapayus gitu. Pokona mah di ieu beunang di karang gitu tah ame jiga beneran padahal beneran teu aya dina kieuna. Mung karangan wungkul gitu nya. Kumaha cenah ya lajenganna manganya eta nya diteraskeun wae dina video-video salajengna. Wilujeng pahatepang deui.